ulah calawak malam. Ngomong starter sia teh. Moal biasa ku ieu mah. Beak kakina sia teh. Kusuku, kusuku, kusuku. Sok ka dieu. Sok. Dua. Sok. Sok. Motor starter. Aja. Dua. Eh, paingan atuh da spionna kaluhurkeun sia teh tak kitukeun. Oh, pagehan tah kareta ngarah hurung. Motor starter. Cokor. Udut lagi, udut lagi. Al. Ya, ya, lagi. Ini lempoy aing ah. Bongkar. Ada siapa? Ieu hurungkeun. Amek teu hurung nya. Mana? Eta motor hurungkeun. Eh, goblok. Motor starter. Kusampean, kusampean. Beak kakina, beak kakina. Hah? Wah, beak bensin, wah beak bensin deh. Karena kumaha carana?